Mang nah atuh ngarokok bareng gawe teh Mang. Dah kuring mah barang gawe mah kieu jadi ngadukung program kesehatan dah ulah. Ulah naon ulah diruksak kesehatan awak teh dewek mah da. Ngadukung lah karena program kesehatan mah keur mah. Ku ayeuna mah kudu dijauhi lah rokok teh. Iya ngaruksak Mang. Ngaruksak. Terus keur ekonomi sukses gitu. Karena mata pencarian, karena mata sia di ngaruksak. Tapi di bere mah hoyong teh. Nah, ada aing we di bare mah. Iya tuh. Kan hari meuli mah cadu, di bare mah kudu. Karunya ka Mang mulai ngarokok teh Mang tadi Mang. Henteu ngarokok panenna keur segala mahal atuh teh. Lah boro-boro meuli rokok enak. Iya tingali ku Mang mulai ye. Meuli rokok enak teh bungkus ku plastik zaman 2024 mah kieu nya. Nah, ada beli jika lo asin di plastikan Nggak kugu operasi plastik rokok dari plastik kan dioperasi plastik ada enak suan. Emang ya pangingatkeun wae. Wae pangingatkeun Mang rokok mah kalem we. Leuheung di dinya nya ka di mere udud. Apa nawatir atuh mere udah cok lieur wae da. Sarua atuh da urang teh pangarasep mah. Panggil teh wabinya Mangnya. Eta kan gali naon atuh? Iya cenah biasalah kekebonan leuleuitikan ya. Ku kitu mah. Udah ya. Kiri balik bang. Juga ngabar uang jauh. Aing mere urut ka aing. Duh Mang. Kaget keur naon teh ngagali naon teh? Ngagali taneuh. Ngagali naon Mang? Ngagali naon? Ngagali taneuh pan eta ngaruang sia. Oh. Oh. Jai, dagang naon, Jai? Ah, biasa dagang tahu oleh. Oh, dagang tahu. Iya. Tahu bodas itu teh? Tahu koneng. Tahu koneng? Ayo warnana? Warna koneng atuh ai tahu mah. Seperti tahu hundusia koneng. Segera gosok. Kang, katanyaan ya ku Umi jeung Bapak, ai akang teh laras teu rek ka eta ka abdi teh ya teh. Nya atuh nyanya atuh cinta abdi mah moal pokokna moal aya duana. Akang mehar teh cinta nyai teh akang teh ka nyai teh leres. Wah menyo, wah atuh geuning diadekeun wae. Lamun Tadi tanyaan-tanyaan acan. bisi teh percaya sok urang buktikeun belah lah dada ayam. Nah, makanya udah ada ayam. Ya dada aing menyeri, dada ayam apa bisa dipasak bisa dihakan oge geuna. Udah ayam meuli di pasar ayam mah.